Tong ieu teh play tong. Engke lah ulah waka cing heula. Abi nyeun heula ieu naon sih nyeun heula roomna. Erek nu chapter sabara mah? Hiji we teh hiji deui. Hiji deui. Di buku hiji lah nya chapter hiji, oke. Okay. Saya ingin coba di live TikTok ya. Anjir, kagak. Keluar rumah. Star party sok. Tah. Buru join bisa kabur batur. Naon global? Naon man? Global chapter hiji. Ente etang geus abi mah. Hah? Geus abi mah geus nyeun room maran tinggal join. Di naon? Dina play aya bacaan play kan di sisi. Terus? Terus aya naon wae bacaanna? Menyerang. Menyenang. Nu dan di Nur Sugih tuh. Dari mah eueuh anjing dari Nur Sugih. Aya ge mungkin eueuh. Eueuh sumpah. Aya ge. Mahal euy. Ulah lain global. Join tah si Junaeun ayeuna Juna terakhir kuat global menyenang lain kuat menyenang bahasa lah bahasa Indonesia anjir terus kumaha langsung tayangan dan di Nur Sugih dan di Nur Sugih saya tuliskan dan di Nur Sugih tayangan Gesan juga beli lila. Mahal. Play. Anjir. Ayo bacaan play. Langsung menyenang. Menyenang. Terus Dani Nur Sugih aya gabung ka Dani Nur Sugih buru bisa buru batur nu gabung. Dipencet kieu ngadon tita mencari. Nah, mencari. Kan ada loading menurutnya. Ah, guys, aya langsung start. Yuk. Kayak anjay. Tapi de mimik mah kan bisa limaan, Hilman, yeah. Namun misalnya tadi aya si Edward terus aya si Ari kumaha? Udah, cenah ini mah ada aya. Udah saya si anjing. Cuma udah aja ini udah udah hari ya udah ing nah bacaan naon dah bapak jump scare yang berisi lampu berkedip dan jump scare ayo kemana ya kemana ya ini beda dari tempatnya beda dari chapter kamu ngaranan anjing kudu apa sih sahang kayak bisi papisah oh iya harapan abis saha Abi nu ajlengan ye. Mana ajlengan? Waduh, Abi nu ieu ye nu nunduk. Abi nu nunduk. Teu bisa nunduk oge. Henteu. Geus kata hayu ah, pabarengan we. Dan mulai tadi. Asup ka dieu sigana ye. Ka ruangan ieu. Ruang lingkup we. Asih, henteu tapi Tentu. Jing enggak masuk ruangan mana Dani? Eh, itu apa atuh anjir? Oh, bisa lompat. Bisa lompat. Ya batu deh. Juna ada wajah Juna sini tinggalkan anjing. Kadir. Emang mimitina sok. Emang mimitina sok dia Roblox mah ya. Oh motor. Oh kau ujung itu. Ya motor. Kabur. Enmek. Jangan nyakin motor aja. Kebaik oh kadia ya. Ayo panto. Namun dia bahasa ana abi bahasa Inggris aja liar. Itu terbuka. Terkunci. Itu ini sepertinya terkunci. Juga mungkin aku harus menggunakan pintu belakang. Oh ke belakang berarti. Soan di Inggris kan menjeng tengatis ya. Hah? Lain di Inggris kan. Poho. Tak bisa nyeting na Junet. Ah iya. Oh iya lewat dia. Buka tah.
net. Kita ini mesti siapa? Iya, center. Itu jelek gitu tuh jelema ahli jelema sih. U center naon da da geus aya center ti ditu na Hilman? Wah. Heeh, pan hurung ye. Hurung teh hurung. Kontrasna anjing. Ya aya kantong aya. Mana ngan dinu ye nya, raci nya. Sigana mah kabeh dibuka, tapi teu kebuka ye. Teu teu bisa dibuka. Ning bak lompat yeuh. Di mana ye? Woi, help tuh, tulisan help. Ku beti. Tebugan spidol anjing jeung gitu. Tuh lihat tadi. Ini ke mana? Kita explore dulu ya, guys ya. Orang di dekat tulisan help. Eh, iya pantau nu tadi kata. Yeun mun aya nu ngegip erek mandi lumpur. Mandi lumpur anjing kayak gitu. Yang kumaha ngadilang euy. Oh, iya pantau ya. Pantau. Mana? Mana? Sari ieu. Sari nu di hareupeun abi. Mana, Pin? Aing, Bang. Ieu dekat tulisan halap ya. Mana di dan anjir. Mana euy? Geus Junior anjing Junior euy. Anjir jim. Goblok. Ieu tulisan. Dia bakal keluar deui bareng Darvin. Junior euy. Lain gitu. Beda ieu. Beda ieu. Beda. Jule tinggalkan anjir. Tutup anjir. Tutup ku abi pantona anjir. Goblok. Oh iya pantona deui. Jule jangan ngamuk anjir. Itu bisa naik anjir. Oh pang basket ieu mah. Pang basket ieu mah. Oh iya, pantau tuh bisa dibuka deh. Ke ayo. Ujung ya berarti. Ayo ke ujung. Iya, lempang lah. Oh, gigi doga nanya lempang lah teh. Jika nunggu semabok ya, Net. Tuh pantau nunggu. Ya, aduh. Ayo, ada ya. Jangan bolana, orang basket lah teh. Oh, cipoy. Poy, poy. Oh, dikunci dibutuhkan anjing tangan kunci. Cing, wah iya tuh bisa beladinya orang beladi hah? Orang beladi ya? Oh tuh beladi tuh saware beladi saware di Inggris ini gak bisa naik tinggi tukang kan itu kunci tuh bisa ngajelang ini tuh bisa. Oh iya ya pantau deh dit. Oh iya ah, anjir getih. Tangis pernah mabari sih. Balik deh anjing ieu mah. Anjing sare goblok. Ada getih ya guys. Lain goblok ayo Isya Juna. Wah. Lain gitu. Mau dibahas wae ieu. Bahasa kontol, bahasa kontol. Eh, mah stamina-an lupa tuh. Jadi, yuh, air ruangan deh, tah ruangan naon? Iya naon tulisan, oh lain. Eh bab lupa tah? Baunya ada di sini cer. Di mana? Di. Oh iya sampah, bau sampah. Iya si Ervin ya, udah kita. Kita bisa di, yuk, bisa di naon? Terus itu tulisan naon ya? Cherry blossom bloom upon the arrival. Ah, bahasa naon anjir. Pound the key, no I can. Menemukan kuncinya di sini. Gimana? Ayo areupeun pantau. Oh iya, aing aya kunci aing. Goblok. Menang kunci hiji. Tah ieu. Saya lu cicing di hareupeun anjir cicing we. Woi, saya ayo, cengai. Balik deh ke notaris segala, ke lapang basket. Ke ruangan gym.
ruangan gym. Heeh, nyak balik ke lah lapang basket kayak aya kunci. Eh nu kunci kan tadi. Ini lu opat tangan tuh. Bisa deh. Diturun deh. Bisa deh. Juna mana sepi gitu Juna? Lu beda sih sama gitu anjing tadi. Di mana hit pantau naman? Noye. Ini mau. Ini guna ke? Guna hade aja helinya sedikit pura. Kemana deh? Basement tayangan basement. Beda. Helinya tinggi lagi gue lawan mana noy? Dan gue bacaan Yesus dan. Juga ini, atau bisa dicokot atau di surga. Di marana anjir abi ya pak kasesat. Dia orang bukan ya, laci. Abi di bunga sakura sih ya. Ke toilet. Oh iya. Cijuna mana anjir? Tui. Cijuna sepi kayaknya. Eh. Oh iya di lawang pantau Cijuna. Seperti enggak. Oh, itu bisa dibuka. Naon geus penting emang. Kenapa? Burungkeun Junet anjir. Ah, yang menang deui kunci. Naon eta naha? Bagus ya. Dia juri deui. Mana? Kemana kan? Ya iya. Dewi sebuah kunci deh, kemana ya? Ada juri time memang. Hei ayah juri kade gerak kade. Kade mana? Mana? Ayo. Iya. Balas. Menang jam sekali ya. Iya. Saat menang jam sekali ya. Kade mana? Oi. Mana? Mana sih? Si Ervin ngomong ke mana? Iya, si Ervin lah. Oi. Di Ervin. Kade. Mana? Ini dia. Buka ya. Bro, goblok, buka ya. Mana buka laun? Ayo. Mana? Oke. Ayo di dia. Tadi kiri mana? Ngomong aja. Rumah ya. Rumah di dia sumpah. Oh iya ya, ayo pantau deh di dia. Oh ayo iya kunci. Ini salah kunci. Oh kieu aliran ieu. Cokot goblok aing. Tah ieu kunci geus geus dicokot. Geus tadi. Mana dah? Di ditu. Tadi ini. Anjir, kenapa mau ngomong ini? Anjir, iya. Kabuka. Ruangan musik. Anjay. Dan nyanyi dan si Alexir dan. Oh iya ke ruangan anak euy. Ke mana anjing ieu? Iya ruangan anak ya. Ya kemarana anjing si Dandi? Iya abi pogoh gelo. Iya sana oh. Cicing wae, Juna. Si Juna blah yang ditinggalkeun mana? Woi. Kadi ye mana? Ayo. Ayo geura ngahuap. Aduh cicing. Lampunya mata. Oh, iya rada canggih kena. Anjir, poek. Ding poek ieu mah. Poek anjir. Jing kemana ya? Balik dia, kabur dah. Balik deh kabur. Oh itu tuh kalorong tuh. Oh itu lorong. Hayu kadit kabarkan mana itu? Emang kudu kadit tuh kudu kalorong juga. Oh. Kamu. Ngelag lagi. Ngelag nepi anjing. Nepi. Naon eta anjir? Leksia. Leksia. Mana geus deket? Eta sanu geus deket ah. Ah, urang hayu gebugan. Anjir. Sa eta nu di jam share ku Sora. Aing. Yo lampu. Oh iya mah cai euy, tenang. Aguan euy. Kamu yang mau? Diskotik yang mau. Ada tempat kamari lain sih?
Oh, oh, sigana mah gimana? Ke tempat kamari. Oh, maneh kamari langsung ke chapter 2-nya. Heeh, sigana mah. Hey. Jadi ke mana ini? Oh, jalan. Junet, di mana Junet? Hah? Iya, oh si Junet hiji tah. Anjir, tinggalin wae sih itu. Ikut mah gua. Gus. Yuk, gus. Lain-lain tempat kamari beda deui ieu. Oh, bedanya. Beda. Anjir, anjing. Nah, itu jual ayam gitu. Telepon cowok anjing. Kemarannya ayam ya, ayam setan di hadapan. Ayam. Telepon cowok aing pisan. Jual ayam setan. Jual ayam setan. Jual ayam setan. Bawar ke sumut mesin. Cari kunci pintu. Cari kunci yang bunyi baik. Enam mewek dah. Dah. Iya. Ah, itu kan nyanyi, oi. Sudah sia. Kita berjalan anjing. Ya. Si DP anjing ya mah. Ini si bad anjing. Ke mana bela ya? Ke mana? Ke mana? Biar si Ria Ricis anjing. Nah, fotona tuh. Iya foto Ria Ricis aja. Foto Ria Ricis aja iya. Gitu ya. Luai. Iya. Tembem gak Ria Ricis aja tembem? Tembem. Ajir liur lah biarin ya. Eta no nyanyi dan carikan lah dan. Ah iya mah juriknya jurik. Penyanyi iya mah eh. Oh iya. Lain anjing mentok lu. Mentok. Eh pantol lain iya. Lain. Oh lain. Lain. Anjir, nah. Eta marane deg-degan teh? Heeh. Heeh. Di mana ya jurik? Coba kita lang aing. Ya lo anjir jantung mana di natara. Oh iya kunci deh euy. Mana? Di lu aing kunci. Ini Sherwin asal manggil kunci wae. Oh, anjing. Anjing. Cuma teh saha ieu. Ini dia tadi geus ayo. Ka mana deui na? Aya getih ya. Gas. Oh iya naon? Oh kunci. Ini geus cokot. Teu bisa nyokot pedang. Bisa digebugan. Itu juringna urang gulung we ku tilu kopat. Bisa da awewe ieu, Jun. Anjing. Heeh. Culik. Otok anjing geus. Ke kunci ya, ta. Kan ngeculik kayak masih dandi. Di lawan ke. Dikumahatin. Jun. Bebas. Bebas. Iya, bunda korla anjing. Iya, kadinya berarti. Mana bunda korla anjir. Jual bunda korla. Oh, iya. Balik deh lah anjing. Eh, balik deh iya mah. Oh, balik deh. Balik deh iya. Anjing atau jurik. Aduh. Ari sadung deukeur-deukeur ya Abi Juna. Anjing ngejelor. Betul arwah mah mun jurikna net. Mae ieu. Urang heuh, ieu urang. Jeung urang. Mana dan? Jurikna eta sia. Walah. Walah geus. Alah geus. Alah. Alah, deg-degan tarik sia net. Aya gera. Mana? Anjing kuncinya yuk arawu coba. Wah anjing kudu di tangan deh ya. Berarti si gak kamari berit ya mah. Lamun mawat kudu neangan deh. Kudu inget berarti tempatnya. Coba ini emang kudu digebugan anjing jel mana. Benang hiji ya. Kunci kaduana anjing. Ada kurang nu ngegebugan jurik. Nah mana yang kunci yuk. Tah jodegan. Mana aja jurik? Aja. Orang kemana? Sah iya karena ruas wae. Kudu neangan panto iya teh kan geus menang kunci orang neangan panto nak. Mana ini bos? Iya goblok iya teh non. Oh itu ayah lorong tuh. Iya bisa ngasal gak kan?
Kan kau sih kaduana bilang gitu. Perlu ditang deui. Kau balik deui Indonesia. Ayo kata. Jauh. Di tempat Ria Ricis Jurigna sih ya. Awas, Jurigna di tempat lukisan Ria Ricis. Haji, goblok. Lompat. Aing payah we. Hah? Aing payah dicekek. Payah. Dicekek. Enggak bahas anjing, aing dicekek goblok. Anjing. Anjing di mana malah? Kan sebenarnya. Ayo Jun, Jun. Dia orang Jun. Ayo kali. Goblok anjing, rawas sih. Dicekek aing. Mana itu dan? Tuh ada Isa, Isa. Ayo, jadi mana kita? Oh, saya tak nubun aku jurik. Saya tak nubun aku jurik, yuk. Kurang barang ni mak. Oh, nyokot balok tu. Kuma nyokot tau belum? Yuk saha yuk, anu maut yang abis saha. Wah, jantung aing deg-degan pisan nih mak. Misteri. Bakal ada gerak. Mana hairpin ya, Pin? Ayo, yuk. Pin? Gua udah connect aja. Pantesan, jual cicing aja. Iya, gue rasa ribu lah, gue. Di mana namanya? Gue. Oh, ya tak, siapa. Kamu bawa itu? Belum gue aja. Di mana juriknya, eh? Mati. Naik balik deh siapa lagi? Oh, bisa balik deh itu? Deh, deh lo. Ah, orang nggak semoga kunci tiru. Anjing, aing balikan deh jauh sih. Jauh? Asli nak? Tiru mimpi deh. Oh gitu, tapi di dina dina server Abi lain maksudnya teh? Deh ini aing nggak jauh ngechat hello. Oh wah anjir. Oh wow, anjir lain di server ayo. Abi berarti. Oh anjir. Cing mana yang ngechat kan? Cok mana cobaan ngechat man Abi tuh bisa dina ieu mah tuh bisa ngechat anjir kudu ngechat naon. Oh weh ganti dina tanda kotak tuh oh kan. Yang lu main heula anjir biar udah jeung ngasih tahu deh. Lu kan war deui aing. Kudu balikan deui ieu mah. Ya tadi mau naruh man geus ke popo. Anjir, liar kieu lah Birina. Anjing tuh rek deui, goblok. Balikan deui, balikan deui. Balikan deui. Di nomor 2 we. Langsung. Langsung ke chapter 2 gitu. Chapter IG kayak can beres, eh. Nah, oke. Nyerukan kon. Ini chapter IG deui udah gancang sih apa kan. Heeh, ayo tuh. Aduh, lip. Lip. Junet lip. Lipnya di mana sih? Iya enggak sebenarnya mak keluar hela or kalem goblok ya, tolong aku sama mereka ngajar gue apakah anda ingin bergabung kembali cok bisa berarti ya cobaan kemarin loh ini ngasih bukti kemana lo gitu ngasih bukti kemana lo Keri, lamun rek bergabung kembali cobaan pencet net. Heeh, geus. Geus tuh si Junet jeung si Eta geus gabung deui. Yang geus si OTW. Kalau keluar langsung ke pas ka jero teh aya deui man ka mimik net teh. Lagi eueuh. Oh, keluar terus. Abi padahal di dia ker nonton live si RV heula anjir. Marane balik deui. Gue balik deui mah. Kudu inget-inget jalan ucan pernah pokona mah ieu ka kanan buntu. Orang buntu jalan. Jerman paes tah. Moal-moal aman. Anjing oh, Goblok, agak tanya. Sabar. Yer, jalana. Junat, tadi lainan yang akan jalan aja. Oh, aing balik lagi. Dan, bilang dah. Tadi pas lemon bercanda. Mana? Oke, Junat ah. Adi sasi, nujak abi.
Ah, ieu nu jeung abi we, Junet. Orang, orang heuh. Sugih teh salah. Oh, jeung aya aya let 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 let. Anjir. Aing nu dicekekna anjing. Abi ge sarua anjir. Naon ngulang deui na jauh? Mane ngulang di mana, Net? Di nu jembatan. Nah abi di sakolaan ngulangna anjir jauh. Wah, ini bia di sakola. Kurang ke di jalannya. Anjir. Najis berarti ulah benang ieu mah jauh kieu ngulangna. Kok jauh anjir. Kurang ieu deukeut di jembatan. Heuh, nah abi ti dia tadi mah mimiti mah bigi di jembatan. Jurigna di mana sih? Buntu kabeh aja. Shh. Suarana gede. Nah, sepi deh, sepi deh. Anjir, jauh ulangnya bangsat. Jauh, mana di mana pin habis di lapang basket ya? Lo slow ya, di jembatan. Ngulangnya kadinya, gila. Bisa kolang ngulangnya sih. Ulah benang berarti pin ya pin deh. Atuh hese euy. Eh. Jurinya di dekat lukisannya. Nah, di mana itu, Mas? Itu apa namanya? Dekat lukisannya, lukisan. Anjing takut. Iya, tadi deg-degan wae, tapi di mana sih jurinya? Kesan mana ini? Anjing, gue tempelin dulu, saya tak anjing kaget banget. Ini mah kudu neangan heula jalan kuncina euy. Kaku bet kaku, guys. Cing. Hayang apal geus cicing deui kawehan cing. Tempokeun ka dinya bakal nyamperkeun moal jurig teh. Di kumakeun? Tempokeun sudah. Beulang hiji-hiji kana teh. Tapi ieu mah jurig-jurigna enggak seseram nu kamari janet euy. Kamar mah edan ini. Oh, gelo pisan. Anjing beunang ngopi wae bangsa. aing oge beunang ieu. Paling gedenya anjing. Ngulangna di mana deui? Jauh deui, Bil. Sakola. Gelo anjir abi ye karek-karek nepi deui labirin. Cenah teh kudu balik deui ka sakola. Ieu mah aya wae salah saeji nu mukakeun pintuna geus da kabeh kabawaan. Aing ngadon puputeran ya. Tuh mata kudu aya nu benar hiji we ieu masa orang. Aya nu berhasil saorang kan abi teu mawa kuncina kayak bisa abi menang panto teu menang kunci deh. Oh iya masalahna urang moga kunci deh. Tapi sti isi jurik teh. Oh. Anjir. Ah, tak. Ayo, Yaman. Oh, Junet. Rumah saya Junet. Oh, iya sih Yaman ya. Ting. Oh, ini oh di mana-mana sih? Ting, pai. Di mana? Sing anjing. Buntu anjing kabeh. Ayo di dewa cacing. Buntu itu pas aja jalan mau mungkin. Itu buntu lah, mau mungkin buntu aja. Kan sangka pangi. Objektifnya naon sih? Gek. Eh objektifnya apa? Oh shit. Awas. Mana blok kedang aja. Abi paling horeamun balikan deh jauh. Anjing wanita jalang emang. Alah jauh deh. Di mana mana ngulangna? Kobra jauh pisan anjing. Sarua anjing jauh. Sekolahnya. Heeh. Aing di TI.
Jatuhi. Ini nyawa pisan, oi. Di jembatan saya. Di Junes ya? Si Junes. Ajir, liar kian yang akan jalan abi, guys. Jing ya, kalau gue mau di lobby dunia ini. Untuk di mana nih, mana? Ya, abi ker di jero karena yang akan jalan ya. Ting orang mau kunci. Aje, pernah mau kali. Aje, sayu. Lihatkan Junet ya. Orang. Masih ingat lagi pulang ke rumah ini kan? Pernah kali nak? Nah, hanya ulang lah dirinya. Jauh bisa. Sumpah. Anjir, balik deh kadia deh, bos. Ada aing ayah anjing. Anjing. Goblok balik deui wae anjing. Kala di dieu teh deukeut. Urang inget-inget heula coba ka kiri ayeuna nya. Kiri timimiti lalu ka kiri deui. Kadinya buntu. Kadieu ayeuna ka kanana. Jun di mana Jun? Bogoria aing ulti. Timbatan. Ayo Jun, urang kebugan. Jurigna? Iya. Gua senyata nih. Tiong onar. Terame. Bisa ngabunuh. Cing orang nyobaan eta. Nana, orang tanya ke kunci, dipakeun balikna ka mana ya? Aing deui. Ya anjing. Sarua kan nih tadi ngadeut. Sarua ya man tadi ya bisa nanya ke kunci. Kumaha tadi maneh respon mimitina kan? Oh. Ya emang unggul banget berarti. Kan udah 4 saha we. Barang. Lu nak tuh ya yuk. Anjing. Tuh kok. Dia man. Kayak opatan. Urang opatan nyokot kunci we seorang. Urang takut anjing. Gocek. Anjing sok kayak gista. Abi paham jigana ya kudu naon ya. Naon kudu naon. Kluna. Ganti game okay. Lain ganti game. Naon. Kudu nuturkeun aya lukisan jadi soalna abi. Amana ieu beda ieu nu can pernah ieu jalan. Tiap aya lukisan oh, tutur. Heeh geus di jero abi tadi anjir can maot-maot ieu. Goblok. Ya itu teh urang. Kala. Abi teh geus panggi hiji lukisan Riari Cisea terus lukisan Momok. Goblok. Momok waktu itu. Momok lawan Geisha, lukisan Geisha lawan si Geisha. Anjir. Ah, karena kayak ngomong langsung maut. Emang di dalam dunia dan. Sopra CG anjing. Oh, berarti di kanan kanan KB dan. Main ini muka dia goblok. Ya lah, ya kumaha nya. Ah, ge spoiler ya mas, spoiler anjir. Iya bisa diajak lupa teh sih. Itu anjir. Dan di kanan tulis kabeh tadi. Heeh. Yang juri gayu jeung aing man. Di mana euy? Di Julet itu neangan mana ya anjir? Orang bares iya nanti. Lewat kunci. Mana Jun mana? Adik-adik man nyai man. Mana? Itu kangen mana? Ya, gue yang ninggal jurik. Harus naik. Kudu apa responnya gening man? Kudu apa respon juriknya di mana? Dia. Tadi few moments later. Ah,
panik. Abi mun abi kudu sorangan neangan jalan. Tap-tap layar guys, tap-tap layar dulu ya guys ya. Yuk sudah nemu Sahanu. Sahanu manggihna ieu. Erpin. Anjir Erpin manggih. Why? Jumno. Gus panona eta sabeulah ge ah. Oh berarti kudu digocek mana anjing? Oh, emang kudu digocek. Saya tak kiri jadi orang bisa masuk ke dinya. Aja, naon eta? Monyet. Kaget ai. Jurigna leutik sih, yung. Gampang diteke. Naon? Tanya caralah dengan petani. Tanya petani. Petani. Dilarik ke pick oge tadi, pick oge atau atlas. Tinggal tadi. Bruno konten HD. Oh iya petani. Yo Bruno petani HD. Wah. Lagi ke mana lu? Halo Pak. Kumaha ieu teh? Kurang ieu tadi. Nah, ieu teh kade we aya jurigna. Sip, sip. Nangga siapanya? Dun, air dalam lah. Oh anjing, oh duit ting. Wah, ayo dengan langsung ke melawan. Sungkem. Sungkem gak salah aja. Muan-muan. Cium-cium suara, cium. Ayolah. Aku belum pernah melihat satu net. Tapi gini ngajak keblok, kai. Pantau-pantau lah, gue bisa. Hati-hati, sudah banyak tikus. Tikus-tikus kantor ya. Ayo gila, teng. Anjir, tikus day wae. Tikus ada longsor sana. Di jura. Di dalam oh, enggak suka dia aja. Saya tidak tahu ada longsor. Sana. Oh, enggak suka dia. Iya, udah, dia. Tangka unggul. Ya, ya, ayo nomor like reconnect deh, dah si Erpin, ya. Bentar gini. Si Ganu nge-like, anjir. Jari-jari. Hyperblobby Junet di mana Junet? Cari pintu. Cari pintu. Oke si Junet tersesat gerakan. Ini cari apa ini? Ini spotting doi ya. Oh ada tanya sih. Si Junet kemana anjir? Palungit. Berhenti. Junet kemana? Junet kamu hilang? Iya ini jeng saha ini. Oh jeng orang iya jeng orang. Si Junet. Jadi kamu orang di mana ye? Ayo. Eta si saya. Abi mah ye di dekat siluman patung. Hah? Oh di patung siapa? Oh, untuk Bruno itu. Siluman patung. Ah ya we nu dekat siluman patung juga nak ka dieu sia tempatna ka siluman patung euy. Ka kiri kanan. Anjing kaget kok. Ayo bawa kan. Ka kanan. Oh iya siluman patung ye. Heeh, anjir. Anjir. Naon eta jam sekarang naon? Patungna joloba. Pada ruang jam. Geus ngilangkeun ka elit goblok. Cenging sih. Patung ge. Ayo. Sharepin di mana Sharepin? Dun. Kamu lah. Oh iya. Mulai kan tuh gantikan atuh. Hajar. Lu si awas, patungnya nggak bunuh anjir. Serius? Lu abi mawat. Oh, ditincak si Sirahna. Sirahna? Yang ditincak Sirahna. Sirahna Epo. Ditincak tadi. Abi jauh mawat eh. Responnya di mana nih? Responnya di nada ke tadi patani. Soalnya limaan. Recording Craig usaha. Ini spesial sih lagi. Oh, eta mah di ieu mah keur ngarekord ka. Dun mana eueus ya, Dun? Oh, anjing, reconnect. Aduh. Si Juna jauh keluar deh. 17. Hah? Oh, tunduh dah si Juna mah anjir. Tuh tuh bisa asup deh aing ke mana? Serius? Kaluarkeun deui siga tadi geuning pin left deui engke langsung join deui bisa meureun.
teu anjing geus bisa. Mau mana RP? Tumpah goblok geus teu bisa anu. Hah? Naon si Juna ngomong naon? Kita geus ngomong goblok. Nah anjir erek erek ngulang deui. Man erek ngulang deui man atawa erek ganti chapter? Anjing mami. Ganti chapter lah. Hayu. Ganti weh anjir bete anjir iya mah. Bete na teh hese engke tapi ke irah-irah ieu kudu lanjut deui anjir. Manya video abis sapotong.